suka pura kampung jono eta manuk-manuk bonol di kolomo permen mentol wadah minyak eta botol anu manyun menisa motor bujal gede eta dosol ngabeledak eta pestol uyan gayun eta pestol. Woi, sare. Nah, capek tuh kan. Jadi Aibi teh nyanyi kadenge teh buat ngalenyap gitu. Ngalenyap tara runduh. Itu sawah nu pabelah girang geus beres can. Geus. Di mana gan ya? Eta geus di pasar Jumat. Di Oh, Korea. Heeh. Pas balik tadi teh di situ bulet panggih jeung ibu-ibu. Sigana mah lain orang dia sigana. Heeh. Nanya ke orang teh. Maaf cenah. Dibalik. Maaf, Mas. Salah. Jalan RE Marta di mana? Cenah di Nata. Dibalik. Marta di Nata di mana? Salah dingin. Duh, banyak. Jalan RE Marta di Nata, cenah di mana? Curang teh tah lewat patung badak teh lurus we eta di jalan tengah. Heeh. Capek kieu euy. Ai maneh teh bisa nyanyi cenah. Bisa. Bener cik itu pang hiburkeun urang. Oke. Naon sih oke teh? Cak-cak nu rada gede. Toke eta mah. Oke waktu belanja. Ka toko atuh teh mah toko. Ka toko. Toko mah atuh agan nu diudud. Rokok eta mah. Rokok mah atuh pamajikan si Aceng. Rukmini. Situ jauh-jauh. Rukmini mah atuh nu aya di WC. Rukutuk. Jauh-jauh. Aduh. Iya nya bisa yang nyaho maneh. Heeh. Oke teh teu boga duit. Oke. Oke mah asyum. Buke mah asem. Bukelek. Bukelek mah atuh. Bu hapeuk. Usia eta mah. Busia. Busia mah atuh. Nah dina calana tah, modona calana. Busiat eta mah. Ya busiat mah. Aya ieu carita. Aladin dan lampu busiat. Wasiat sama. Wasiat mah anu sok ngatur pertandingan sepak bola eta. Wasit. Wasit bener. Wasit mah tuh dicililin loba. Wajib. Wajib mah. Ya tim piatu. Acan sih teh. Gaya tim piatu teh nyamuk. Aduh. Gan ya? Ya, cing. Oke, teh sabenerna mah dinu bahasa Inggris teh. Oh, Inggris. Inggris. Eta Inggris. Inggris yang di panti kiri. Inggris Oh, eta. Inggris. Atuh, anu Inggris. Artina teh oke teh jadi. Oh, jadi lamun daerah Sukajadi amun aya orang luar negeri kadinya ngomongna suka oke. Nya heueuh suka. Nah, terus lamun maneh boga penyakit daging jadi, da eta teh ngaranna daging oke teh. Bisa di shop. Iya. Ayo nama gan ya. Sok kerja mana plesetan. Plesetan kumaha maksudnya? Lagu ge dina plesetan teh. Contohna kumaha? Contohna teh ya. Bus Damri. Heeh. Damri Sabang sampai Merauke. Dari eta Oh, mah. dari. Taksi. Naon eta taksi teh? Taksi, mengapa tak pulang? Kan sama rada jauh. Bang Toyib nu jauh sih teh. Aduh. Yo. Di Jakarta yo aya bus nu misah. Jalana. Busway. Eta. Eta emang asalna ti lagu teh. Oh, busway. Abang tukang busway, mari sini. Baso atuh eta mah. Ngomong dari keur lapar ngomong kunting nanda hareun. Geus urang jadi kabawakeun edan nih maneh.
Itu gawean itu tuh sama. Buru gawean. Amuk-amukan wae. Sentuilun. Bukan nganteng nggak amuk-amukan deh. Siap. Wah. Ini sombong pisan moga dunungan teh abang-abang moga tanah 50 km. Salah kita hektar. Sombong sekaligus. Tuh aing menang. Lagu senang sorangan. Pacarku memang dekat 5 langkah dari perumahan. Kurang mana ya kamu? Anu sambal lado. Sambal nangeunah lado nak henteu. Sarkau keong keracunan. Kan pabelah dinya beresan ya. Jeung nu pabelah di oge sarua beresan. Siap. Mau bola kan? Naon? Mau bola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo dulur-dulur di lemur, Baraya di desa. sim kuring duaan nyuhunkeun dukungan ku cara subscribe, Di like, di komen, and di share. betul. Hatur nuhun. Anjing. Tong salah wae tuh. Baiklah. Bawa sia jadi kamu udin jadi. Ayo bau siapa ya aku kadunungan gitu. Sama ngomong ke aing gitu. Gitu aja hirup. Angkat Tunungan tengah ambek-ambek kan we. Udah bener atau apa? Sambil nangeunah lado nak henteu. Geus. Hiji deui. Mantap. Keong racun. Maju. Dasar kau keong keracunan. Blek tuh. Cut.